Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Goro Bacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca carepon tina majalah Mangle tahun 1862 nomor 62. Carpon anu beris kapidangkeun dina dangat ayana ieu teh tina kolom pangalaman para mitra nya. Judul anu kahiji nyaeta 2 kali di titik-titik. Ieu biasana Mang Empep Congeang. Sumedang paintenya pamirsa Congeang. Sumangga supados teh yang kolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Aki teh keur nyacar di kebon Cipulus. Sabot aki nyacar si incu pangangguran marak susukan. Menang lele sasiki teu wudu gede. Urang pindang we lele teh keur deungeun ngawadang. Cek aki ka incu. Atuh dar we lele teh dipindang dina ruas. Da eueuh deui wadah. Bungbuna direndos dina batok. Cur cai sameujeuhna. Gan ruas teh ditagogkeun dina tungku dina bobontot. Gara diduruk, cul ku sararea ditinggalkeun nyacar deui. Barang geus asak, brak aki jeung si incu ngawaradang. Ruas pindang lele diteng-tengkeun kana batok. Aki lelena eueuh. Eueuh, na ka mana kitu? Duka teuing, ceuk si incu bari nengteng-nengteng ruas, tetela eueuh. Lebuhur meureun, cocolan caina bae, dasar wabae ngeunahna mah. Cek aki bari ngaleuhak dahar kadua incu nyarocolan cai pindang lele nya ngeunahna mah da puguh lapar dan penasaran teh kutu kadeuleu cucuk-cucukna acan lele teh iwal ti bauna mah kaambeu hanyir-hanyir. Isukna aki nuluykeun hanca barang geus tepi nyacarna kalebah kamari deukeut durukan. Aki manggih anu aneh tuluy ngagorobok ka si incu. Otong ari kamari mindang teh ruasna dicocokan heula henteu. Henteu da poho nah kitu aki. Paingan atuh ari kitu mah ngeureun lele teh ngajol kaluar lain lebur. Tah geuning ngajolopong keneh di gembrong sirum. Eleuh sumuhun we ki ceuk si incu bari nyerengeh. Urang beuleum deui bae keur ngawadang nya ki. Kumadinya kamari urang teh dahar pindangna. Ayeuna dahar beuleum belengna. Tama cenah pamirsa. Judul anu kadua nyaeta Abong Aki-aki. Aki jeung Nini teh manih hayang geura-geura nepi ka imah kuring saweurna. Sabab mangih beja pedah kuring geus meuli mobil. Sadatang-datang tuluy bae duanana ka tukang tumpat tempo neangan mobil. Pok nanyakeun mobil teh. Bade dikira heula mobil lage ki walon kuring. Dikir kumaha ngonya aya mobil dikir. Cara jelema ceuk si aki. Ari aki ieu mah lain dikir anu bari ngucel tas be. Nah aya dikir naon deui sajabana dikir nyaan. Ieu mah dikir anu hartosna diparios heula saenteuna. Oh, dipaprasi. Sur aki bangun hese. Sanes dipaprasi. Namun dera parasi aki. Cek aki oge. Di black mun cara jelema mah meureun. Kuring ngahulang bari pok ngaros. Di black teh kumaha aki? Di black teh nyaeta diturih ku dokter teh geuning dibedah. Cenah nu reuneuh nu naon bae oge. Oh, dioperasi panginten. Tah eta kitu. Lain ujang teh ngomong gitu tadi teh. Sanes ieu mah direparasi nyaeta didangdosan sareng diberesihan mesin-mesinna supados jalanna tiasa sae pisan. Nya kitu maksud aki ge. Mun ti tadi atuh didangdosan weh montong disebut dikir jeung dipaprasi sagala rupa. Ceuk aki bari kukulutus. Tamat cenah pamirsa Adang Weli S Bandung. Judul anu saterasna nyaeta
teuingeun. Basa hajat salametan di pawira rencang sangu teh kaselapan ku anu amis-amis nyaeta goreng pisang jeung ku kabeneran piringna teh aya di hareupeun kuring pisan. Kawasna mah kasalahan anu masangkeun pamasangan da piraku ari dihaja mah ari tuluyna teh kieu geura. Kuring teh diuk pahareup-hareup jeung Wahaji. Barang nu taruang geus meunang sajongjongan kalawan jempling teu aya nu nyoara. Iwal ti ceplak jeung pating keletrek sora sendok mah. Kana pisang anu hareupeun kuring teh can aya anu noel-noel. Nyarahon meureun batur ge. Ceuk hate yen eta teh lain dengan sangu. Nah atuh sabada kuring boga pikiran kitu, ana celengkeung teh Wahaji sasauran bari ngarongkong kana piring pisang. Tah iyo geuning keur aki-aki mah yo perkedel nya hipu nya ngeunah. Sasaurana kitu teh bari kedewek kana pisang teh. Barang eta pisang anu disangkana perkedel geus diselewegkeun ku Wahaji. Wahaji teh rada ngahuleng. Geus kitu heug anjeunna teh tatanggahan cara nu milang kenteng. Ret anjeunna kerung ditungtungan bari rada euleugeg. Wahaji make ngabiri-gidig sagala cara urang ari dahar nu hasum-hasum. Ih suruh Wahaji teh nu kadenge mah ngan sakitu. Puguh we bisa kumaheun teuing atuh da tuang pais mujair jeung goreng pisang. Tamat deui pamirsa. Ieu amarti perkebunan teh Sumbawa Tarajo. Judul anu saterasna nyaeta Aksara Arab Gundul. Ki Onyon santri anyar nampa surat. Aksarana aksara Arab nu teu di barisan alias gundul. Dibaca dibulak-balik oge ku manehna weleh teu ngarti kana eusina. Tungtungna dereg-deg kaajengan maksudna rek menta tulung. Bada uluk salam sakumaha biasana pok Onyon unjukan. Pangapunten bae ajengan, abdi teh bade kumawantuna dan tulung. Hoyong dipangmaoskeun ieu serat. Ari macana mah abdi oge sayaktosna tiasa mung teu ngartos meuni lapor pisan margi basana basa Arab. Cing teh kadinya baca kumaha cenah ke urang sundakeun sur ajengan. Ana heug teh Ki Onyon maca kieu pokna teh. Pitaro Onyon ya pinastrin ya ani jasian ibahum riyah yahu indaan maniyah kuruun rifahu pisani kuad biron wabioron wabala kiaan kafa kanujaan maiyah doa ibhu jimhaur kasarat juri kuris bentelu. Har suruh ajengan piraku basa Arab naon eta teh make jeung aya jin haur kasarat juri kuris bentelu sagala. Sumuhun kulan numawi abdi luput oge tembal si Onyon. Cing ka dia urang baca. Anapek teh ku ajengan di aos sing horeng kieu unina. Putra Onyon di pasantren Jasinga. Abah mere nyaho indung maneh gering ripuh pisan. Kudu buru-buru balik hayangeun kapanggih jeung maneh. Doa Abah Jamhuri. Kusira di jeruk keras Bantul. Tamah cenah ieu pamirsa, ieu karya A.C.H. Judul anu saterasna nyaeta Teu Kudu Kana Buntut Munding. Sabir nguseup tapi teuing ku sial. Nah eupan anu salah nah jejerna heuras teuing. Da mani teu aya kerejen-kerejenna acan. Awahing ku teu aya nu nyanggut keur kitu jol nu ngecrik. Nanya ka Sabir. Loba meunangna jang. Numawi Kang. Wah bekok we kadinya useup kitu mah. Dumadak eta Ki Sabir make boga sangkaan yen ku di bekok teh samarukna bakal jadi bangen si useup teh. Sarta teu antap warah deui ngan brut bae ditiup ku bujurna bari dikatukangkeun. Tapi nah atuh tina tariking apes teh meureun si useup teh siga anu males kana laku lampahna Sabir. Da ari digas ari geuel teh ngait luruhitna pisan tembus ka jeroan calanana nanceb ngait jerona keur sigana teh. Sabir munggah pias awahing rewas jeung nyeri di bedo lalaunan oge munggah rambai cipanon. Antukna bret bae nilon kenur useupna teh dipegatkeun. Leos bae balik rek neangan akal kumaha ngalaana sangkan teu nyeri jeung ulah aya nu nyaho daerah.
Sapanjang jalan sakur anu paliwat jeung manehna ku sabir dibere tarucing anu maksudna kumaha ari ngalan useup nu ngait kana bujur. Jawabna teh rupa-rupa bobohan anu ditanyana lain saurang. Aya nu talikeun bae cenah kana buntut munding kenurna sing pageuh geus kitu gebug mundingna sina lumpat. Aya deui nu cukup ku disabunan bae useupna sangkan lunyu. Aya deui anu nitah dikompresna sangkan bekah lesot ku maneh. Pendekna rupa-rupa weh matak nambahan bingung kanu rek ngalampahkeunana. Barang datang ka imah ditanya ku pamajikanana, nah hawa kabalik can bebeunangan teu nembalan ieu manehna teh. Lah ceuk pamajikanana dina hatena ngambak meureun ka aing pedah tadi rek indit teu dikerodan heula calanana. Tapi naha geuning itu aya nu ambay-ambayan dina calanana. Dina calana kerodeun teh nah dikerodan kitu ku manehna sorangan make nilon useup. Si pamajikan nalak-nalak anu ambay-ambayan. Barang sidik yen nya nilon sarta panyangkana teu sak deui yen eta kenur ngambay ngan bret bae dijamret satakarna nepi ka beunang. Atuh puguh we sabir teh ari bret ari koceak. Aduh, beutut benang cenah. Si pamajikan jadi siga nu milu sawan ngadenge jeung nenjo sabir kitu polah teh. Tapi akhirna nyengsirikeun oge ari geus terang jujutanana mah kanu sial teh. Tama cenah pamirsa Udin S Cianjur. Judul anu saterasna rek percaya rek henteu. Ieu kajadianana di rumah sakit jiwa. Nasaha anu teu mikir. Di salah sahiji rumah sakit jiwa di Amerika aya pasien keur dipariksa ku dokter. Eta pasien teh ginding pisan, malah reaksina boh kana pertanyaan, boh kana percobaan katangen yen normal. Taya tanda-tanda yen manehna teh gering atanapi sakit jiwa. Ceuk dokter, "Ari anjeun naon sababna pang aya di dieu? Jeung kusaha dibawa ka dieu?" Pasien ngajawab, "Luka teuing, da kuring maka dia suatu dibawa polisi." Nah aku naon atuh sababna pang dibawa ku polisi? Duh ka atuh da kuring mah harita teh keur jong-jong bae leumpang. Bisi anjeun teu terang mah anjeun teh harita kawas anu leungit pikiran disangka teu sehat. Cek laporan polisi anu mawa anjeun ka dieu teh. Pira aku dokter dati kapungkur oge abdi mah sehat badan sehat pikiran. Kieu atuh ari kayaan anjeun kitu mah basa anjeun ditewak teh ku polisi kayaan anjeun keur kumaha? Teu keuna naon keur jongjon bae leumpang da tengah poe harita teh keur meujeuhna pisan nong toreng panas meuni meh teu kiatu maku ge. Ari geus kitu kumaha? Aing ku teu kuat ku panas teh lantaran kesang geus gobios ngucur saluar awak, baju sareng calana tos jebruk ku kesang nyadilaan bae sakur nu nyangsang dina awak mah taya nu kari sadayana ge. Kabeh dilaanan, kabeh iwal ti sapatu mah. Nah hari sapatu maka teu dilaan. Sabab aspalna atanapi jalana panas pisan lain tincakeun nu teu di sapatu. Tah didinya urang kudu boga pikiran yen leumpang di tengah jalan teu di baju teu di calana teh titik-titik. Nah cek saha kuring teu boga pikiran mun kuring teu mikir mah meureun sapatu ge dilaan eta ge geus baseuh ku kesang. Tama cenah ya pamirsa ieu kintunan SDS sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.